Halo guys, kembali lagi sama kita. Ada yang baru nih. Ini orangnya nih. Bambang, Hantam saja lur. antam saja lur. Sekarang kita ada di mana nih, Pak Burhan? Kita akan menelusuri KKN Desa Penari. Oh, yang lagi tren itu ya? Ya, penari tiang goblok. Apa? Penari tiang. Oh, Antam saja lur. Lihat lur, ada yang pacaran lur. Wah, Siriknya, sirik yang pacaran lur. Lur, bubuan wae lur. Antam saja lur. Anjing tingali euy, lur. Anjing. Ya tingali lur. Ngojai lur, ngojai. Ngojai lur. Anjing. Dan kieu lur euy. Hanya kata bisa ngojai lur orang mah lur. Sedih anya asina euy. Ieu rek nyeberangna kumaha teh pageran kieu teh. Aja lah nggak mana kadinya. Antam saja lur. Iya weh, aing mah da kabutan we kieu. Abah lagi tidur bos. Santuy dulu lur. Santuy dulu lur. Santuy lur. Anjing tingali euy lur. Tingali lur. Pohon lur, sampahna lur. Bantul anjing. Jangan buang sampah sembarangan lur. Aslina lur. Antam saja lur. Anjing bener we anjing KKN ge euy lur. Ieu ngali pohon sukuna barada anjing. Goblok lo bating men bal anjing. Aslina anjing. Suku jeung Karak-karak. badag ieu anjing. Hantam saja lur. Aslina lur. Anjing tingali sampah teh 4 tuh anjing. 4 bungkus anjing. Lain 4 ton atuh anjing. Ieu we gabut. Ong naon sih ini? Gede. Kemana lur? Balik lagi teh. Balik we lur kieu we gabut lur pengangguran mah. Tuh, ada yang pacaran lagi lur. Oh anjing eta teu sopan euy, teu sopan sina. Tingali lur, deuleu anjing tah. Antam saja lur. Antam saja lur. Ieu mah lur. Cik atuh hargaan arurangnya. Orang mah tiluan we. Jomblo saredih anjing. Jomblo bagel lur. Aja kali yang jomblo. Tong kitu euy. Di Desa Penari mah loba tatangkalan euy. Aslina lur. Ada juga di kota lur. Ih ngasolan naon ieu euy. Sieun kieu anjing naon eta euy. Anjing atas anjing beki loba anjing sieun anjing tapi da beurang kalem we. Kalem we lah beurang anjing. Di sini ayunan. Tuh saya ayunan lur tingali lur. Edan kieu lur. Anak-anak lur. Anjing lur. Aya nu nebang pohon lur. Oh iya lur tingali lur. Kumaha tuh itu lur. Sedih anjing aslina. Tatangkalan dirusak aslina euy. Kudu benang pasal ieu mah euy. Ih ngasolan naon ieu euy. Sieun kieu anjing naon eta euy.